Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nyatakan pembangunan tol Cileunyi Garut Tasikmalaya atau Cigatas ditargetkan bakal dipacu dina awal tahun 2020. Saung pemimpin daerah anu wewengkonna diliwatan ku jalan tol Cigatas sapuk kana terasa jalan tol tur pihakna bakal segencengna nyedekkeun lokasi sangkan praprakan ngabebaskeun lahan bisa dipitembayan. Nalika diwawancara satu tas rapat jeung sajumlah kepala daerah di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pembangunan tol Cigatas Hambalan Hiji ditargetkeun bisa dipaju dina awal tahun 2020. Hambalan Hiji eta jalan tol Tenggawengku Gede Bage, Kabupaten Bandung, Garut turta Tasikmalaya, kalawan hiji exit di Kabupaten Bandung, dua di Garut turta hiji deui di Tasikmalaya. Dina prona pembangunan hambalan kahiji di rong bakal meakeun waragat 60 triliun. 92% semua mengarah ke hal positif. Jadi kita insya Allah di waktunya tiba nanti nggak ada lagi kemacetan lebaran di targetnya kapan? Kita awal tahun depan. Ari hambalan kedua Ngawengku Lelewek Tasikmalaya, Banjar, Pangandaran, tepi ka Cilacap. Lian tieta, Gubernur Jawa Barat ge bakal sagancangna nyindekeun lelewek anu bakal kaliwatan ku eta tol sangkan ketak ngabebaskeun lahan bisa dipaju sagancangna. Budi Hartati, Bandung TV.